Mas, siapa sih? Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da, amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Yauma la yanfa'u malu wala banun illa man ata'allaha biqalbin salim. Ya apa ya kaman? Oh. Hadirin ikhwati iman rahimakumullah, alhamdulillah merupakan kalimat yang paling pantas yang terucap dari lisan dan terwujud dalam setiap amal perbuatan, karena atas kudrah iradah inayah Allah subhanahu wa ta'ala kita masih diberikan kemampuan, masih diberikan kemauan, dan tentunya masih diberikan kesempatan sehingga kita dapat hadir pada malam hari ini untuk melaksanakan salah satu perintah dari Allah, yaitu melaksanakan thalabul ilmi. Mudah-mudahan setiap gerak langkah kita, setiap amal ibadah kita dicatat di sisi Allah sebagai amalan sholihan, amalan makbulan, dan mudah-mudahan menjadikan sebuah penggugur atas kesalahan-kesalahan dan dosa-dosa kita. Amin. Hadirin ikhwatu iman rahimakumullah, pada kesempatan malam hari ini insya Allah kita sama-sama akan membahas yaitu tentang macam-macam penyakit hati ya. Ketika kita melakukan amar ma'ruf nahi mungkar atau kita mencari ilmu, hakikatnya kita ini sedang mengusir berbagai macam penyakit-penyakit ya, yaitu penyakit-penyakit rohani. Namun ya, penyakit-penyakit tersebut akan tetap ada ya, akan tetap ada. Seperti kita mempunyai tanaman, lalu kita beri pupuk. Nah, si hama itu tetap ada kan? Cuma di tanaman kita tidak ada, ya akan terusir oleh hama tersebut. Ya, jadi kita mencari ilmu, berbuat kebaikan, amar ma'ruf nahi mungkar, bukan untuk menghilangkan kedoliman, bukan untuk menghilangkan keburukan di muka bumi. Keburukan itu akan senantiasa tetap ada ya. Cuman mungkin di lingkungan kita, di diri kita, karena kita amar ma'ruf nahi mungkar, nah keburukan-keburukan itu tidak ada. Seperti kita punya tanaman, kita pupuk, bukan untuk menghilangkan hama di dunia ya, tapi untuk menghilangkan hama di tanaman kita. Nah, begitupun kita harus sadar ya, kita harus mengenali apa penyakit-penyakit yang ada pada diri kita, apa penyakit-penyakit yang dapat merusak hati kita. Nah, mengapa kita harus tahu ya tentang penyakit yang ada pada hati kita? Mengapa kita harus bisa mengusir, membersihkan hati kita dari berbagai macam penyakit? Nah, iya ya. Ayat yang pertama yang dicantumkan Quran surat Asy-Syu'ara ayat 88 sampai 89. Yaumala yang fa'u malu wala banun, tuh. Pada hari kiamat tidak lagi bermanfaat harta dan apa ini ya? Oh, Sakit. oh, tidak bermanfaat harta dan keturunan, tuh. Jadi di hari kiamat mah harta sebanyak apapun ya, dan keturunan sebanyak apapun, sebagus apapun, keturunan anak kawin jadi doktor, jadi profesor ya, tidak bermanfaat gitu pada hari kiamat. Harta sebanyak apapun, tanah seluas apapun tidak bermanfaat. Illa man atallaha biqalbin salim, kecuali orang yang datang menghadap Allah ya dengan hati yang selamat, yang sehat gitu. Nah, jadi yang bermanfaat ya pada hari kiamat yang selamat itu orang yang menghadap Allah dengan hati yang selamat, yang sehat. Selamat dari apa? Dari penyakit hati. Sehat dari apa? Ya dari penyakit hati.
selama kita masih mempunyai penyakit hati yang mengotori hati, maka ya kita tidak akan selamat di akhirat. Makanya kita harus tahu ya apa sih macam-macam penyakit hati. Ya, hadirin ihwati iman rahimakumullah, penyakit hati itu sangat banyak ya. Di antaranya yang pertama adalah memfitnah ya. Memfitnah. Ayat yang dicantumkan dalam ayat fitnah yaitu wal fitnatu akbaru minal qatl. Fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan ya. Jadi dari fitnah itu bisa muncul berbagai macam naon? Nah kieu eta di bodo rantainya. Taruh bisanya. Ai bodor teuing cirian teuing ka rasupnya. Kudu emang ge bodor. Osok mitna batur. Mun urang di sakola pulpen leungit osok nuding nu digigireun. Nah, eta sok mitnahnya. Osok mitnah ka pamajikan, duit leungit teh saku. Ngarasaan nyakuan duit leungit. Osok nanya ka pamajikan bari kemanakeun duit osok kitu. Begitu fitnah. Fitnahnya. Eta teh berarti urang teh masih keneh gaduh penyakit hati. Saur Allah fitnah teh leuwih kejam daripada pembunuhan. Naon sababna? Bisa jadi tina awal mula dengan fitnah kecil tapi timbul permusuhan, timbul dendam, jadilah pembunuhannya. Dengan teuing genahkeun ieu fitnah ku si itu aing mah teu rumasa memuncak datang di fitnah nu kadua bisa jadinya kejadian. Bisa jadi terjadi pembunuhan. Teh tah yang pertama penyakit HTP urang sing bisa husnudon ka batur nya. Eta. Hadis nu dicantumkeun yang pertama ya. Pada zaman dahulu, pada zaman Bani Israil ya. Di zaman Bani Israil mah mandi dalam keadaan bugil, ya, lain bugil. Jadi mereka saling melihat kepada aurat satu sama lain gitu. Jadi zaman dulu mah lalaki jeung lalaki teh mandi teh bareng we. Tanah Islam tidak boleh ya. Meskipun jeung lalaki mandi bareng tidak boleh gitu. Tidak boleh. Nah zaman dulu mah zaman Bani Israil mandi teh bareng tata ranjang. Jadi melihat aurat satu sama lain itu saling melihat gitu. Kalau dalam 80-an ya mandi bareng ya di palungan. Palungannya. Tanya, tapi mah sok tara daek cer Pak Haji, katingali punduk wae gitu nya. Mun di masjid didinya katingali punduk sok tara daek cer gitu. Sok kewe di WC dilebet gitu. Mani cer Pak Haji katingali punduk. Diletik mawani. Komo dina Islam kan aya nu disiksa dina jero kubur nya. Ku Nabi kadangun cenah dosana mah teu sapira naon cing. Jelema eta teh ngompol di mana wae tuh. Ngompol sembarangan ge bisa jadi azab kubur. Nya, lain bisa jadi lain pedah maling, lain pedah zina, pedah ngompol di mana wae di jalan tuh bisa jadi siksa kubur. Ngatak pami buang air kecil, komo aing beus air besar, kade sing apa gitu. Nah, adapun Nabi Musa baginda mandi sendirian. Nabi Musa mah misah. Ya. Misah itu di walungan gitu ya, jika nama. Misah cenah. Nyumput Nabi Musa mah. Apik gitu nya, ngaranna ge nabi nya. Cenah moal jeung batur. Apik nyumput mandi teh kitu we gitu. Mandi di walungan gitu tah. Emut dongeng santri gitu nya. Si santri eta mah pohoan we Pak Haji. Pokona mah mun tas mandi teh pohon teh sabun teu tinggalkeun. Aduh, sabun tinggalkeun pokona mah. Tas mandi teh kadang sampona tinggalkeun. Tas hiji waktu mah manehna mandi Pak Haji. Ayeuna mah urang diinget-inget. Odol, sikatna, sabun jeung sampo moal tinggalkeun. Bijil di WC tas mandi batur sareuri. Nah,
atur sareurinya padahal geus tinggalin gitu. Si orang teh anu pohon gitu. Paingan sareuri atuh. Ada inget teh sabun cenah ulah tinggalin, odol ulah tinggalin. Teh pohon teh anu paingan batur sareuri atuh nya. Eta dongeng santri eta mah. Udah ada bakat ayeuna mah cenah era moal poho cenah sabun jeung odol jeung non sikat jeung sampo moal tinggalin baju moal tinggalin pokona ingetna kadinya era si horeng dianduk poho yang pungkus sareuri atuh nya. Eta dongeng santri. Nabi Musa kitunya manis sendirian nyumput gitu. Sehingga Bani Israil berkata, ieu fitnahna teh tah. Anu ngagulungna teh nu ibak ngahariji jeung batul ngomong. Berkata, tiadalah Musa nya. Musa teh mung mandi jeung urang teh mun ceuk basa kasarna mah. Karena dia itu mengidap penyakit pada kemaluannya. Apa teh cenah si Musa? Mung ngagabung jeung urang mandina. Si Musa teh burut, matak nyumput. Kitu dipitnahna teh. Padahal Nabi Musa mah alim katingali auratna. Ai cek Bani Israil, Musa mah burut cenah matak mandina ge ngagabung jeung urang-urang. Rasul bersabda lagi, satu ketika Nabi Musa mandi. Dina hiji waktu Nabi Musa mandi. Tapi kalain mandina jaraknya, ieu mandina hiji poe. Nabi Musa mandi dan meletakkan pakaiannya di atas seketul batu. Jadi Nabi Musa nyimpen pakaianna dina luhur batu. Lalu batu tersebut melarikan pakaian baginda. Jadi Nabi Musa teh dina hadis lain mah ngadoa ka Allah, ya Allah, ieu buktikeun ieu abi teh henteu burut gitu. Abi teh hoyong ngajaga aurat gitu. Ku Allah digerakkeun. Jadi tos tataranjangnya, tos bugil, nanti pakaian nanti disimpen alur batu. Ku Allah dikumakeun batuna, digorolongkeun. Bari mawa pakaian Musa nya. Pakaian Musa. Wah, Musa lari mengejar batu tersebut sambil berkata, baju ka dieu, lulumpatan bari taranjang teu. Bari taranjang ya, sehingga melintas di kawasan Bani Israil sedang mandi. Bani Israil terlihat pada aurat Nabi Musa. Demi Allahnya cek Bani Israil teh kan. Pan ngalewat kan? Ngalewat ka kumpulan Bani Israil. Ningali kemaluan Nabi Musa, geuning biasa normal cenah. Demi Allah, Musa tidak cacat cenah kitu kemaluanna teh. Musa teh teu burutnya. Dibuktikan ku Allah nya fitnah eta teh dibuktikan ku Allah bahwa Nabi Musa tidak burut. Lalu batu itu pun berhenti sehingga dapat dilihat oleh Nabi Musa tuh. Batuna eureun dilihat Nabi Musa, maka baginda mengambil pakaiannya. Nya Nabi Musa teh mengambil pakaiannya dan memukul batu tersebut. Ditegeul batuna teh ku Nabi Musa. Gitu. Maka cek Abu Hurairah, demi Allah, pada batu itu terdapat 6 atau 7 pukulan Musa. Jadi sekali tenggel Musa mah siga 7 kali nenggel. Matak nenggel jelema ge Musa mah langsung maotnya. Sekali maot. Ya, Nabi Musa mah kana batu saya tenggel teh jika 7 kali beulahna teh. Aya pelajaran teh kumaji? Ya, ulah fitnah. Jadi lamun urang difitnah ku baturnya, urang teu lumasa. Satu waktu Allah akan membuka kebenaran tersebut. Kumaha carana? Kumaha Allah we? Ya. Eta kan Nabi Musa difitnah burut. Dibukakeun ku Allah kumaha? Nabi Musa kaget teu? Reuwas atunya. Batu ujung ngagorolong gitu. Lamun urang difitnah ku batur, keun ulah tembalan. Antep we engkegen ku Allah pasti dibuka fitnah eta. Etanya masalah fitnahnya. Jadi hati-hati lamun urang misal leungit naon ulah waka berstatement gitunya. Dipau ku si itu. Misal Pak Haji di dieu
nyakuan duit 200.000 boy. Leungitnya, lain leungit pohonna di imah. Langsung nanya ka boy mana duit urang? Kita fitnah lain. Fitnah si boy ngawulang duit naon? Merek henteu, keur matara merek cenah. Duit naon? Tak ku Allah teh bakal dibuka, ku Allah teh Pak teh langsung ke bumi. Nah celana itu ka dieu make sarung cenanya. Tak ku Allah dibuka teh demi Allah boy teh teu nyopot duit. Pak Haji nanya, boy mana duit urang? Naon duit naon? Merek getara cenanya kitu nanyakeun duit. Nitip henteu nih. Nah eta teh penyakit hati nu kedah dihindari teh nyaeta fitnah. Nu kadua nyaeta hasad, iri dengki. Masuk iri dengki. Siri ka batur. Masuk. Mun batur maju usahana urang sarua usaha kitu misal ngawarungnya. Batur ngawarung, urang ngawarung. Tapi itu mah ngawarung 5 tahun kabeli sagala. Urang 10 tahun can kabeli sagala. Kalah rusak sagala. Erek iri dengki. Iraha urang kawas gitu osok. Eta teh ulah eta teh. Iya, itu kaos urang. Urang batur geus urang katanya. Nah ayatnya wala tatamanau ma fadalallahu bihi ba'dakum ala ba'di, dan janganlah kamu iri hati terhadap karunia yang telah dilebihkan Allah kepada sebagian kamu atas sebagian yang lain. Nah, jadi ulah iri terhadap karunia yang telah dilebihkan Allah oleh Allah kepada sebagian kamu atau sebagian yang lain. Di sana mere rezeki teh Allah. Nu ngalebihkeun rezeki Allah. Lain usaha manusia? Lain. Lain. Orang aya kan nu sukses, da urang mah teu rajin, cenah rajin kumpul, rajin gawe. Masuk anu kitu? Masuk. Aya nu rajin usaha, anggaran kitu hirup teh. Dieu aya? Aya nu mulak cangkeng cicing, paling gawe 5 jam sampai. Aya bungar pisan aya? Aya. Tuh geuning rajin gawe ge nya. Kurang mah kurang nya. Saeutik gawe sakedeung gawe loba mah loba. Berarti sanu ngalebihkeun teh Allah nya. Nu ngalebihkeun teh, nu ngarejekian teh Allah. Lain nu beungar. Lain. Tapi osok resep gawe jeung nu beungar nya. Sok. Babari cenah duitna kapeceretan osok. Osok nya. Kacepretan. Heeh. Jeung atasan gaulna cenah ngobrolna sugan we babari naik pangkat. Asa kitu? Pandigerwan ku tukang baso mah jarang ngalieup nya. Digerwan ku atasan langsung ngalieup, langsung lari. Karena bagi laki-laki ada bagian dari apa yang mereka usahakan, dan bagi mereka pun ada bagian yang mereka usahakan. Jadi ke laki-laki jeung AWG ada bagian anak itu. Innallaha kana bikulli syai'in alim, sesungguhnya Allah berkuasa terhadap sesuatu yang ya ketahui itu. Allah melarang kepada kita iri hati terhadap karunia yang telah Allah berikan. Ciri iri hati kumaha? Ciri iri hati dengki. Nuka hiji terela batur menang rezeki. Osok anu kitu. Nah eta anu mereka mah eta we pokona mah. Teu rela batur menang milik gitu. Kurang ka urang we heula milik teh. Ulah batur menang milik gitu. Urang we kudu nu menang milik mah. Asal kitu Keun batur mah. Keun batur mah heula ge urang geus seubeut. Artinya eta ge sesa urang. Nu kadua moal muji, teresep muji kahadean batur. Eta ciri iri dengki. Batur nyieun pagawean hade teh ku urang di cejelah wae. Dikritik. Kritikna lain kritik ngabangun tapi kritik menjatuhkan. Nu katilu ngan bisana teh mencaci maki. Aya dina diri urang gitu. Kahiji teu rela batur boga rezeki. Nu kadua tidak pernah mengapresiasi kebaikan orang lain. Nu katilu ngan saukur mencaci maki. Nah cara pikeun urang ameh teu
iri dengki ka batur nyaeta urang teh kudu bisa ngadoakeun batur. Bisa. Misal orang saingan dagang Pak Haji. Pareleng bisa ngadoakeun nu bigireun ya Allah mudah-mudahan tetangga abdi nu ngawarung bigireun abdi sing payu sing laku bisa. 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 Sing sehat pamajikanana, sing sehat kolotna, sing sehat bodakna, sing lancar dimajukeun usahana bisa gitu dagangan sarua jeung urang. Bisa. Atawa meh batur urang heula adu anak ka urang heula. Ka batur heula ngadoakeun teh ka urang. Heula sebal teu nya. Tah eta teh lamun urang geus bisa kitu, geus bisa ikhlas ngadoakeun batur, komo nukeul ka urang, ku urang didoakeun hade, didoakeun maju. Tah eta teh sedikit-sedikit bisa ngikis naon? Eta bener. Bisa ngikis naon? Rasa iri dengki hasud ka batur. Enakeun teh iri dengki. Kasiksanya. Kasiksa sare kapikiran beungeut nanya. Udang sare kapikiran. Itu mah teu pikiran urang padahal mah. Tah urang cara ngikisna teh cara saejeuna doakeun hade nya. Hakikatna mah urang ngadoakeun sae ka batur, hakikatna mah urang teh keur ngadoakeun diri sorangan. Nah, nukanya aya hadis tayeul. Boleh kita iri dengki, hasad ya. Dina hadis mah la hasada ila isnatain. Tidak boleh hasad gitu kecuali kepada dua orang. Nuka hiji, orang yang anugerahkan padanya harta lalu ia infakkan pada jalan kebaikan. Dan yang kedua, orang yang diberi karunia ilmu Al-Qur'an ia menunaikan dan mengajarkan. Tak boleh gitu. Kita iri dengki, aduh, Pak Haji euy, beunghar loba duitna, infakna ge loba, nyeun masjid, nyeun sagala. Duh ya Allah, urang iri hayang kitu, urang hayang nurutan kitu. Eta mah boleh. Boleh nu kitu mah nya. Cita-cita kitu Pak Haji, nepun beunghar, cita-cita kitu aya? Aya. Wah, lamun urang beunghar erek nyeun masjid kitu, nyeun madrasah kitu. Atau kieu urang beunghar rek beli mobil anyar kitu. Lobanan mana? Mun urang beunghar nyeun di kontrakan tilueun di kidul. Atau kitu. Lobanan mana? Abangun dunia ke akhirat. Loba namanya kekeu wae beuki kolot lain saeutik kahayang teh beuki nambahan kahayang teh. Cita-cita beuki ngalegaannya. Sawangan dunia beuki katingalinya. Akhirat beuki naon akhirat ting akhirat? Beuki jauhnya. Seolah-olah ngumumkeun innalillahi teh batur kumpul. Padahal urang teh terek innalillahi. Kamari teh apa? Dina kembang mah urang teh geus kembang koneng. Deung deui garing. Geus garing? Nah, gitu. Geus koneng Pak Haji geus garing gitu. Ejo aduh. Ya, boy kumaha ejo cenah. Anu kadua boleh kita iri dengki kepada orang yang diberi ilmu. Tuh, jadi orang kan Pak Haji yeuh pinter yeuh. Sekelas dokter, urang aduh kabita ilmu Pak Haji yeuh. Hayang bisa pinter gitu. Ke lamun urang pinter urang ge erek nu naikeun jeung ngajarkeun ka batur. Pokona mah urang nu sakur nu nanyakeun moal diduitkeun. Nu mereles moal diduitkeun. Ikhlas urang mah hayang ngamalkeun nu naikeun jeung ngajarkeun ilmu seperti Pak Haji. Aya pikiran gitu? Daya atawa kieu wah lamun urang naik pangkat jadi doktor. Engka bayang naon gaji naik. Tunjangan gede. Kira atuh tapi akhirat tenanan. Moal dihisab begitu. Bakal ditanya, cik ari nyeun LPJ laporan pertanggungjawaban dunia bisa diutak-atik di dunia? Bisa. Lu nyala LPJ laporan pertanggungjawaban di sekolah, di kampus bisa?
Bisa dikolingan di ditu? Bisa. Bisa. Minta nomor rekening bisa? Bisa. Ke malaikat bisa utak-atik? Beres Samsu sabungkus bisa malaikat? Beda malaikat kemudian jarum coklat asup bisa? Hanya. Kumaha tuh LPG urang teh ka akhirat geus kabayang. Laporan pertanggungjawaban urang tina harta. Nanti mana halal dipake naon? Umur urang sabaraha tahun? 65 tahun. Cik pake naon wae? LPG urang teh kita bakal gitu mual aya nu kalewat. Dina hate urang ge bakal ditemrakeun. Dina ayat manaon yauma tublas saro. Iya. Pada hari kiamat mah sadaya rahasia hate teh ditembongkeun teu bagi. Urang keheul ka batur mah teu apaleun tapi dina poe kiamat mah Allah nembongkeun sagala rahasia hate. Kumaha dina hati orang aya rahasia? Keheul benci ka batur aya? Aya. Siap ke ditembongkeun di akhirat batur arapaleun. Waduh, cenah euy. Teu sangka ngicik ngaji nama rajin, ngajak ngajina rajin. Tapi geuning ditembongkeun ku Allah hatena mah alabatan nu tara ngaji. Siap. Kamata urang ayeuna bebenah hatenya geuning cek Allah teh nu bakal salamet di akhirat teh jalma nu nyang hareup nu nepungan Allah teu ngagaduhan penyakit hate. Tah ayeuna makana mimiti tadi ulah babarimitna nyaeta suudon ka batur. Nu kadua urang sing ikhlas kana naon nu dipasikeun ku Allah ka diri urang sehingga urang teu aya sifat hasad, teu aya sifat iri dengki ka batur. Naon sababna? Reka batur reka urang ge hakikatna mah Allah nu ngarizkiannya. Nu terakhir dasaeurkeun penyakit hati mah nya. Banyak ngan moal kadugi gitu lah misalnya. Ayeuna mah penyakit teh penyakit gibah. Naon gibah teh? Ngomongkeun batur. Osok ngomongkeun batur. Kasaha ngomongkeun ngomongkeun saha? Ngomongkeun teman. Masuk ngomongkeun presiden. Masuk kita gibah lain. Masuk ngomongkeun menteri sagala cenah ekonomi turun. Kita gibah lain. Temannya ngomongkeun gitu. Tadina ayat mah ya ayyuhalladzina amanu stanibu katsiran minadz-dzann. Wahai orang-orang yang beriman, jauhilah banyak dari prasangka tuh. Inna ba'dadzon ismun, dan sesungguhnya sebagian prasangka itu dosa. Wala yaktab ba'dukum ba'do, dan janganlah kamu mencari kesalahan orang lain. Masuk neangan kesalahan batur mungkar parasia. Urang parasia jeung si itu mumusuhan, urang neangan balad, masuk neangan kesalahan batur. Urang lebeang loba pendukung. Di imah we atulah jeung dulur sok kitu. Dulur teh salapan. Urang jeung dulur teh jeung lanceuk rada paketrek. Urang hayang ngadeukeutkeun dulur jeung batur, jeung dulur nu lain sok neangan kesalahan batur lah. Caranya. Tara kedik. Tara jujur. Dan janganlah di antara kamu menggunjing sebagian yang lain tuh. Ulah ngagon teh ngomongkeun batur sebagian yang lain gitu. Apakah di antara kamu suka memakan daging saudaranya yang sudah mati? Sawajeun ngomongkeun batur teh seperti memakan daging saudaranya yang sudah mati. Resep ngadahar daging jelema. Tapi ngomongkeun batur osok. Tuh, tentu kamu merasa jijik dan bertakwalah kepada Allah. Sesungguhnya Allah Maha penerima tobat dan Maha penyayang. Tah hadis nu salajengna ti Abu Hurairah, Rasul bertanya, tahukah gibah itu? Tahu Rasul, Allah dan Rasulnya lebih tahu.
Nah, saur Nabi, disebut gibah teh kamu membicarakan saudaramu mengenai sesuatu yang tidak ia sukai. Nah, disebut gibah mah zikrul insan ya bima yakrahu, dina hadis mah zikru ka ahoka bima yakrahu. Jadi engkau membicarakan ya membicarakan mengenai saudaramu yang ia tidak suka gitu. Ngomongkeun kagorenganna bisa cing kumaha lamun kieu boy teh ngobrol ka batur tuh Pak Haji Rusmadi lamun ulin teh moal duit 300 juta dina mobilna dihandapkeun jokna 200 juta nah ATM lagi 1 miliar pom lagi aya 8 cing Pak Haji resep udah mungkin gitu henteu nya eta teh masalah nu alusnya lain masalah gorengnya resep gitu nya resepnya terkadang gibah teh lain nu goreng wae itu mah tuh apa tuh eta naon kitu pundukna kutilan eta gibah tapi tadi ge ngomong Pak Haji loba duitna loba pomna eta ge sareng wajib gibah naon sababna oleh saudaranya tidak disukai tagibah mah titik tekana teh mengobrolkan ya berbicara sesuatu yang saudaranya tidak ia sukai. Eta titik tekan gibah mah. Masalah nu goreng, erek masalah nu alus eta ngaranna gibah. Datang seseorang bertanya, "Wahai Rasulullah, bagaimanakah menurut engkau apabila orang yang saya bicarakan itu sesuai dengan yang saya ucapkan?" Rasul kumaha cenah lamun diobrolkeun teh da bener kitu. Si itu teh tukang kitu, tukang teu bener. Benar kenyataan. Saur Rasul, apabila benar apa yang kamu bicarakan itu tentang dirinya, maka berarti kamu telah menggibahnya. Nah, namun benar aya eta gibah. Nah, namun apabila yang kamu bicarakan itu tidak ada padanya, tak eueuh cenah. Rasul, si ate itu tukang maling. Namun lain maling. Maka saur Rasul teh naon? Berarti kamu telah memfitnahnya. Tuh balik deui nya. Menuduh tanpa bukti. Kafir. Masuk ka gibah? Masuk. Kumaha lamun eta tah nu di pengadilan? Pengadilan jadi saksi, eta gibah lain. Sok cenah obrolkeun kalakuanana kamari ngabunuh teh kumaha? Eta gibah lain. Gibah. Teu meunang atunya. Aduh, kumaha jadi hakim jadi eta teh? Loba dosa. Aduh, kumaha jadi polisi? Pan garibah eta nya. Tindak pidana korupsi. Coba saksi ahlinya. Pan ngobrolnya sabenerna nya. Kalakuan babaturan, nana babaturan nu korupsina nya. Eta gibah sanes. Gibah dosa teu? Dosa. Aduh, moal kaparangi nu korupsinya. Bapaknya nyongjol mau korupsi aja. Anda menuduh tanpa bukti. Sebab saksi teu meunang gibah. Itu meureun. Itu meureun Pak Haji. Kenging gibah. Kenging. Eta nu jadi saksi di pengadilan misal saksi korupsi, pas pasti ya ngomongkeun tindak korupsina nya. Eta gibah. Gibah. Teu kenging gibah teh. Kumaha teh eta di pengadilan berenang korupsi mah berenang wae. Loba dosa aja. Tah. Jadi tidak semua gibah itu dilarang. Kita tinggalin. Dari Aisyah radhiyallahu anha ia berkata, tanya, dongkap ka Nabi Hindun binti Utbah. Jadi aya namina Hindun binti Utbah dongkap ka Nabi. Eta teh saha istri dari Abu Sufyan. Berjumpa kepada Rasulullah lalu berkatanya Hindun teh ka Nabi, "Wahai Rasulullah, sesungguhnya Abu Sufyan itu orang yang sangat pelit." Rasul, salaki abi teh pelit. Eta gibah lain. Gibah ngobrolkeun salaki. Ia tidak memberi nafkah kepadaku. Tarangan nafkahan, tarangan nyukupan cenah ka urang ka barudak. Sehingga aku berbuat da kapaksanya.
Pada ngarosikeun anak pamajikan, aku terpaksa mengambil hartanya tanpa sepengetahuannya. Nyokot teh cenah abi teh nya dompetna da loba duitna teh beureum kabeh. Euy cenah urang teh tas lapar, duitna loba, ting duit naon copot teh. Cik cenah nu kitu Rasul dosa teh abi? Cek Rasulullah, "Hudi mimalihi, ambillah dari hartanya bil ma'ruf ya. Mayakpiki wa yakpi bainiki." Ambillah dari hartanya apa yang mencukupi anak-anakmu dengan cara yang patut. Sok cokot cenah. Hartana ku cara nu hade itu nanti keur nyukupan maneh jeung anak-anak maneh. Cik eta gibah lain hindun. Hindun ngagib nanti ngobrolkeun nu jadi salaki, kalakuan jadi salaki teh pelit kana bi gibah lain. Gibah eta meunangnya. Menangnya. Jadi tidak semua gibah itu dilarangnya. Misal di dieu aya maling misalnya. Tuh itu teh keur maling naon motor misal bajinya. Duaan itu teh urang sorangan, paji teh jumput di kamera kieu. Kamera keur ses teh keur bukti. Geus malingna indit, da sieun sorangan mah nya moal katutup. Lapor ka polisi, "Pak, tah ieu barang buktina. Tah ieu malingna, ieu kieu-kieu-na." Eta gibah sanes. Gibah tapi dibolehkannya buat saksi, misal buat saksi di pengadilan urang saksi kedah ngobrol nu saayana eta mah teu kalebet gibah eta mah nya memberikan fatwa pan di persidangan kan masing-masing ditanyanya kumaha-kumahana eta mah teu lebet gibah tapi gibah yang diperbolehkan gibah mubah yang diperbolehkan. Biasa ka bentenkeun gibahna? Biasanya teu salah gibah. Mana nu nanti gibah nu diperbolehkan dan gibah yang tidak diperbolehkan. Nah, sakitu heula we nya. Tos. Sakedik we da namina nuntut ilmu mah sakedik nu namina nuntut lami sakedap. Sakedap kan seringnya. Sering. Saeutik kerep lain lila carangnya. Mending saeutik kerep. Da cenah kamari ge ningali main bola mah bekila resep beki tuduh. Lamun ningali ngadangu ustad sajam leuwih tunduh resep. Tunduh tuh mata geus tunduh mah moal maksa arera robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah lakum. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.